Buset, kemana ya Iwan Kendor? Ini geus rapi kieu aing can datang keneh wah ieu. Kumarek ngokolotan aing. Atuh budak mantan ieu mah hi. Teu nyahoun aing geus kos Mister Mani ieu. Wah, kayaknya aing kieu. Secara aing arek ngongolotan si Ipong ieu. Lamun si Ipong jadi kawin jeung si Siti, beunghar ngadadak ieu mah ieu. Bisnis gede ieu mah. Set, rapi amat sih emang. Kemana sih? Kalek kumang datang. Siar naon sih ka dieu? Tah, sia ngomong si jeung itu tanya dah. Nonton dangdut. Nya nonton dangdut rapi kieu make batik. Terus pegawai desa we sih emang. Kalah ngaledek. Keur masalah deui sia ngaledek aing deui. Bau naon yuk? Bau jengkol buruk ke tuh? Akan ku sia itu aing tah. Mang saya itu kan mang bau amat mang ih. Ih, sakitu gede na itu aing masih keneh nanya. Astagfirullah. Geus lah aing buru-buru. Aing nganter si Pong lamaran aing. Ih, Pong di sunatan. Pan geus gede. Menyapa eta mah dikeureut lagi liat meureunna. Teh, mana si Ipong ya? Cenah ngelamar. Tanya, aing gimana cenah si Ipong ya? Ih, jadi mau sih. Teh, yakin rek nikah jeung si Ipong. Atuh yakin lah Eris, piraku sia malalagaan aing geus dangdan rapi kieu sia mah. Atuh aneh we kitu teteh, kunaon teteh dek kasih Ipong. Pan teteh mana yang anu ganteng meureun. Lah Eris, masalah ganteng mah belakangan, yang penting mah beunghar. Emang si Ipong beunharnya? Nya nganggur, nya jore deui. Eris sia mah ulah kitu. Walaupun si Ipong beungeut takos jangjang walet, aing geus jodoh mah kumaha deui sia mah. Kumaha teteh we lah. Ieu Pak Ustad can datang wae, ka mananya? Ugu geus dibejaan can Ustad aku sia. Enggeus lah keur beuting. Heulah geus lah tangguhan we kage datang meureun. Rok selalu bari nyuhan nih Marok. Calang sih. Aing go keramas punya pea sama berenang. Ah, sama keramas sama kayak iya berenang, uut. Kayak iya sampo, bokwir. Weh, Astagfirullah. Sudi dari yo. Bukan Sipong di sunatan oke ya. Sunatan. Bob, emang sih Bang ini sunatan nih. nyawa yang bisa kebener sih bolot sih. Kalau kang ngaroro bro, kadang itu aing ngomong. Ditanya kalau mulai nanya sih mah. Sekadeng itu aing dia ngomong ha. Ngomong naon sih sia aing ngabejaan. Sipong di sunatan. Siapa? Aing mas kali geng ngadenge kak siapa? Aing dia pernah nanya ke sia he. Bener teh sia teh si Ipong di sunatan. Ngomong teh ka bener si aing he. Siapa kalau ngomong kemana ikut jelas. Bener-bener cari siapa? Itu si Kokong. Ih, ampun. Sama kakak ngaromongkeun bangkong aing mah. Aing mah ngabejaan. Siapa teh nyara rambung ngobrol jeung sia mah aing mah. Ieu teh aing jeung sia mah. Astagfirullah itu budak jelas. Ampun. Bob, apa benar sih sundatannya? Sih, kayak ade sih ya, lu bolot denge. Tapi aing penasaran Bob, siapa mah benar sundatan? Tapi ternyata sih, bener pas ente itu budak. Coba itu yuk. Nage, coba kue saruk dari itu. Tah, sia. Pasti. Kebeneran aing tanya Arab saya. Ada kan itu. Heulah aing kadang-kadang magas aing. Ayo tuh. Mana Ya ieu? sana sok loba ieu teh aku sekarang ya. Beak cengarit. Dang sesa we nya. Sesa. Dang jukut restan. Bagus kena ieu tah. Kalbaran haji koeng jual sia. Astagfirullahaladzim, aing poho, aing teh kayak masih Siti. Panjangna lamaran. Poho, salin heula ieu mah. Buset, kemana Iwan Kendor ya?
nya cuaca geus beurang kieu hi. Jadi moal cenah ieu ngalamarnya. Ih, can datang. Woi, kok? Naik kemana sih yang rapi gitu? Aduh, datang kieu ieu mah ya diuji deui wae hate aing sing sabar ya hate aing ya. Si Ari kemana geus ganteng gitu? Emang aing mah ganteng kong tiorok nage. Emang nasia teu beungeut kos awi beula. Jarah, Pok. Jarah kemana? Astagfirullah, jarah dinan. Cananang sing sekun aing deuh sia koing. Ganteng si Ari jarah ge kos binatang film. Binatang film, bintang film meureun sia mah ih, binatang film mah babi ngepet. Oke, Pong. Semangat, Pong ya. Semangat dinan astagfirullah eta nguluyur we kos teh palit ih. Amit-amit lah sampai nurun ka anak aing. Iwan kendor mana dinan nih? Dok mah desu. Asa dah ngan aing wae. Buset, Mang. Si rapi amat, Mang. Arek mana sih? Siapa? Si emang teh nyaho di. Ayeuna teh si pongar kelamaran sia. Hah? Lamaran? Bener sih, Mang. Buset, eta sungut meni bau tai cak-cak. Biasa we sia mah ih. Aing nggak bener, tengah laga. Ieu aing ngainar ka imahna ye. Arek ngongkolotan aing. Emang si Ipong lamaran ke saha, Mang? Sia mah ka si Siti. Aneh aing mah. Kok bisa yang si Siti sih? Mau ceritaan sih tak? Ya, tak mah cerita eta. Sia mah. Ye, lamun diceritakeun ye, moal anggeus ya tepi ka subuh ge. Ayeuna kieu dah. Sia ku aing ye dibere tugas. Tugas naon ya? Aing mah siap tapi naik. Jeung baturan aing siap. Heeh, eta ku tugas naon eta? Ayeuna sia ye duaan, ku aing dibere tugas. Pangneangankeun aing embe, jeung mawakeun ka imah si Siti. Ku aing DP-an heula sia ye. Yo. Tah, 3 juta. Kayak sisana ku aing di mun ben geus aya. Buset hebat amat sih, Mang. Mau kan bayar si Ipong. Iyalah, supaya rame sia mah. Oke lah, berangkat Bob. Mau siap Mang, tungguan Mang. Ayo, anangan belanya. Oh, lalilah sia nya. Telat ini. Hei, Pak, dari kamar buru-buru amat. Rekan si Siti, kematuran si Siti ayeuna dek lamaran. Ti lakongnya, buru-buru. Masih Siti kabakaran. Wah, aing kudu mau macai ya. Ya. Haliwu amat sih ka mana, Kong? Nah, kamu beneran sih Kak. Tadi si Pak Ustad masih Siti kabakaran. Kebakaran nya ti saha sia? Bener tadi Ustad ngomong ka aing. Maju Ustad ka mana ayeuna? Nah, kan ditunggu rae, tapi nanti mau cai, lain mau cai nya heuh. Atuh Ustad deh. PA nya lain mau cai kos tai palit wae ngeluyur wae. Geus saya udah berang cai yuk. Ayo buru nah cai sia. Cai bet apa udah? Bob. Hah? Berang bek ka mana ya? Nyaho sih main ge. Dah, gini kan embe ayam benu ya, Bob. Ya eta. Ayo, Bob, ya Bob, dulu Bob. Wah, tempo. Bukan mana nya ya? Nyaho yang gitu bukan aku mana boy. Ya sikat we lah, sikat lah. Sikat. Aku nu salam buri ieu mau naon. Sama gelo. Sama. Pejak dulu yang ngaran aing gitu. Aduh, Mana ieu sia? Suara Agus Rocky mah rok. buset, badut euy. Tah, nih rok ya. Nah, badut, Bob. Asup bro. Asup bae. Geura. Ya, aing nyawan mah yuk. Moal aing mantau di dieu ya. Yang geus Bob, aing ka jero nya. Siap pantau Bob, bisa aja lemah. Selalu buru-buru. Udah ka jero. Kanyawan aing bahaya aing. Kuing sambut dia handap tah, Bro. Buru sia. Bro, aman rok. Mantap Bob. Aman. Mantap Bob ya main ayo. Rok, Mana ya? leutik. Leutik sama. Tah. Nu gede apa yuk? Iya apa yuk? Oh, sama gede tuh ini teman saya Saya mau mau ana. Iya. Tah. Yuk. Mana ya? Ayo. Aku mau. Rok, eta tambangna bawa rok. Tambangna. Rok. Tambangna tuh.
Waalaikumsalam. Ila amat ka datang nak. Aduh maaf neng, tadi poho orang kemarin mbak lah tadi. Mbe wae di urusan. Tanya hon si neng mah. Ayeuna kedeng lebaran haji. Mbak mah kudu jagaan, loba paling. Yuk, laki na mana yuk? Ya, ho iya can datang kemana buat tadi nungguan orang. Orang seges datang, orang mau buru-buru ke marbat BG. Buru-buru tadi pengen minum acan tambe tinggal apa? Can datang. Geus mbe deui wae, geus cari teh tangguan. Tumbe mapan aset neng. Aduh bahaya tak. Cai mana Ci? Cai acan Ustaz, tipu. Allah bapak sih. Pong. Pong, kumaha Pong? Siap Can. Buset, kemana wae sama aing tadi nungguan ieu. Sorry Pong, aing tadi kapanggih si Bobi jeung si Arok heula. Bobi jeung Arok mang. Terus dibereng nyote mun aing ke kamaran ya. Enggeus Pong, ku aing sakalian manehna dititah meuli embe. Supaya mewah lamaran sia. Wah, lu bener sia mang. Terus mana ya embena? Sabar gedeng tungguan. Mang, ya, ben aja. Ah, geuning datang bena. Buset, ai sia embe leutik amat ya embe pamar. Bos, saya embe pang mahal na pong ya berkualitas. Ngan hiji aya di Indonesia doang ya. Udah dari Batur Mas. Nyawa siapan ku aing geus diberes ya duitna. Oh, sama Mang beker marahal aya narik lebaran haji ya. Oh iya, enggak sih guys, capek-capek nang nawar sih we lah. Waktu lah geus lah. Ayo urang berangkat. Si berang manten yeuh. Gedeung. Sia Mamang be sedeki ai kitu mah aing maot tirek be. Sia Mang geus ayo dah. Nyaul mau omong lagi. Kencang geus ayo. Menyanyi tinggal pengantin di Arab lah. Ayo buru. Tuyun. Iring. Ada gantung bes ya. Jadi tuh sih ya, acara lamaran yuk. Ih, geus hareudang sih aja. Atuh jadilah Ustaz, ih mana boy si Ipong nak kemana buang mun taber sugan. Dan aing we teu mau embe dah. Bau auk aing. Tuh gening datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cari. Ieu mah aing ngawinkeun embe ieu mah. Lila amat sama Ipong pas nama sih. Iya ya, nungguan Iwan kendor lila. Dan aing nungguan si Bobi. Kita meling besok itu oge. Ih, gila. Kumaha diukna boy yuk. Mangkum be wae tadi aing. Mari haneut ieu kelekna. Detik amat eta mah Pong bena digoreng ge moal mai sapisin-pisin acan. Begitu pemalik. Ya maksud tujuanna ka dieu rek narannya. Ieu Tan, urang ye nganter si Pong rek lamaran. Aman. Emang kalau ke mana? Kolotna keur ka ditu, keur aya urusan di luar kota. Oh. Terus jadi kieu ya nya. Biasana anu lamaranna sok babawaan cincin, duit atau sajabana lah nu saja. Tenang Pak Ustad, duit geus dibawakeun sakoper. Cincin age geus lain graman deui, kiloan Pak Ustad, asup 2 jari. Embe mawa. Hebat amat babawaan ieu besannya. Oke, mau embe sagala. Cowok mana tuh bena? Keluarkan. Bob, turunkan bena Bob. Tah, mina tah, cakur aja tadi semua. Tah. Detik amat eta embena. Eta embe apa anak kucing? Oh, jeung lain anak kucing lain anak kelinci mah. Asa wow, ieu embe. Nanti mana yuk bena? Nyaho ta aing nang nita si Arok jeung si Bobi. Mana leutik, mana mahal deh aing. Rok, kumaha bejana ya? Pugu. Siang yang nyawa yang kumaha ya. Emang kunahan Tad? Segala ditembuan heula embena mal kabeul sia mah. Lain masalah teu kabeuli kitu, Pong. Bener itu salah deui, asa wow ieu beungeut na kitu. Ngaranna si Anjas ieu mah. Bobi, Arok. Coba ceritakeun tampenang di mana? Aduh kita. Sebenarnya mah eta embe bieu. Aing lewat teh lo tonggo bieu. Aya kandang sama didinya pikir 5 mangentis tah. Ajo embean. Atuh keun cokot we embean anu bukan eueuh soalna eta. Tuh kan, teu salah deui. Ieu mah embe urang. Aduh, kalau carokot kabehna ieu anakna 2. Nu ieu Anjas, nu itu Mumuh. Aing karunya kalau dicarokot, aduh, parah dipaling. Wah parah si Ipong gak kelamar aing kalah mau benang maling sia mah. Nyawa tuh tik, siapa kalah nyalakeun ka aing tah salahkeun budak 2 aing mah jeung Iwan Kendor mere modal ka manehna.
Bangor bener ya, kalau dipaling deh aing. Sabar kongnya, dibalik. Tuh kan bener Kang sama. Tapi nanti ngebul-ngebul acan atuh sama kong. Wah sepasep acan. Wah, depan ada jero kebakaran. Lah, gue yurah. Sini, gede manten. Woi, tahan banjir aing. Aduh, Iwan kendor deh. Bego siapa? Mah, hampura mah. Geus parem can sadana. Sana di mana sih sia? Di masa sih teh kebakaran lah, mah. Kebakaran tarang sia. Gua aing keur nganter si Ipong lamaran. Tuh kan kong, siapa bolot. Dan kebakaran, kasurupan mah heueuh. Ih, siapa nyebut kain bolot. Wugu kebakaran dan kasurupan. Orang kasurupan dan kebakaran, ge kusia tanya ge. Woi, mah. Ya kebakaran apa kasurupan ya sebenarnya? Kebakaran kasurupan. Di rojok cili sia ku aing geura. Kong aing kong. Kabur ya? Kemana? Kabur kemana? Ambilkan heula si Anjas tuh ya itu. Mang Syarok teh tah. Jangan Bobi. Bang, nyawa. Kabur. Kalabur kieu jadi kacau atuh kumaha ieu ti. Lagian siang lama mau benang maling. Nyaho manambe leutik deui. Mati jadi teh urang lamaran ya. Lamar tak siang besi ustad geus masuk. Terjadi kieu aduh aing mah terjadi kawin terjadi lamaran aing semua duit cakep pula aduh ieu mah sakeup aing aduh gagal 5 penting juga jabret.